Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri jumadin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Langkung ti payon hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti anu Maha Suci nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos maparin urang mapiring-piring nikmat sehat, nikmat iman, tu nikmat Islam sehingga urang tiasa ngariung mungpulung paamprok jongkok patepang rai dina ieu pasamon. Salawat sinareng salam mugi tetep ngocor ngajolontor ka junjungan alam jalmi anu mulya habiana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiina, tug dugi ka urang laku umatna dugi ka akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak guru pangajar bahasa Sunda anu kusim kuring dipihormat sareng rerencangan sadaya anu kusim kuring dipikacinta. Sim kuring wastapun intan nurani dina danget ieu baris medar biantara anu jejerna sasalad. Sehat mangrupa paparin ti pangeran anu kacida pentingna. Sabab nalika urang sehat, urang bisa ngalakukeun pagawean sapopoe. Bisa ilu biung jeung batur, bisa ulin jeung sajabana. Lamun eta paparin ti pangeran teh dicokot, tangtu urang bakal gering. Tina gering eta urang bakal hese ngalakukeun naon wae. Lamun dina bahasa Indonesia mah aya paribasa, sehat itu mahal. Memang eta paribasa teh bener pisan, sehat mah mahal. Sabab lamun urang gering bakal remen berobat yang sajabana. Ari anu ngaranna berobat teh da kudu mayar. Biaya berobat aya nu murah nepikeun ka anu mahal. Ku kituna urang bakal ngaluarkeun waraga pikeun ngajadikeun awak urang sehat deui. Hadirin anu kusim kuring dihormat. Sakumaha anu ku urang kauninga yen ayeuna dunia teh keur kaserang ku sasalad nyaeta virus COVID-19 teh. Cek beja anu katampa eta virus mimitina datang ti kota Wuhan. Mimiti asup ka Indonesia nyaeta ti bulan Maret tahun 2020. Tina 2 orang anu bunang ayeuna geus 2 juta leuwih anu kaserang. Eta sasalad teh ngabalukarkeun kaayaan dunia jadi kacau. Loba widang anu beunang ku ayana ieu sasalad. Salah sahiji contoh widang atikan. Cara diajar ayeuna henteu saperti diajar tahun-tahun saacana. Ayeuna mah diajar teh secara daring. Urang henteu paamprok langsung di tempat, tapi ngaliwatan media. Hal eta tangtu bakal ngarobah pola jeung sikap urang diajar. Hadirin anu kusim kuring dipihormat. Ti mimiti ayeuna virus corona asup ka nagara urang, pamarentah terus ngayakeun cara sangkan rakyat tetep aman. Ayeuna aya nu disebut PPKM, nyaeta sagala kegiatan anu diwatesan. Ulah aya ririungan jeung sajabana. Salianti eta aya oge program vaksinasi anu terus dilaksanakeun. Hal eta dilakukeun sangkan imun rakyat Indonesia bisa kuat. Ku kituna sim kuring umaja kasadayana hayu urang tetep ngajaga protokol kesehatan. Lamun kaluar kudu make masker, jaga kabersihan leungeun jeung ulah ririungan. Sataacan dipungkas hayu urang ngadoa sasarengan sangkan ieu sasalad teh tiasa leungit di alam dunia. Hadirin anu kusim kuring dipihormat. Mung sakitu anu kapihatur hapunten dina sagala kalepatan. Langkung saur bahe carek, bobo sapanon carang sapakan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.